A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa azallahuma syaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi. Fa azallahuma maka ngosewatkeun kana kaduana asyaitanu saha setan anha ti surga. Fa akhrajahuma maka ngaluarkeun saha setan kana kaduana mimma ti surga kana anu aya saha kaduana fihi eta di jero surga. Wa qulna teras ngadauh saha kami ihbitu turun saha anjeun sadaya ba'dukum di jero kaayaan ari sawareh anjeun sadaya li ba'din pikeun sawareh nu lain aduun eta musuh walakum jeung eta pikeun anjeun fil ardi di jero bumi mustaqarrun ari tempat cicing wa mataun sareng kasenangan ilahihin tepi ka waktu anu ditangguhkeun.